Sejumlah lelewak wisata di Kabupaten Bandung masih jadi pangjugjugan wisata favorit. Salah sahijina tempat wisata di lelewak Cicalengka, anu haneuteun didaregdeukeu wisatawan dina mangsa pare panjang kamari. Dina prona, pihak anu ngokolakeun eta tempat wisata tembong ngalarapkeun protokol kesehatan kalawan rekep. Lelewak wisata anyar anu pernahna di wewengkon Bandung Wetan nyaeta di Cicalengka, nyegakeun pemandangan alam anu endah. Eta lelewak wisata anu dipasieup ku nuansa religi teh teu waleh digegekan ku wisatawan boh nu ngadegdeg ti Bandung, boh ti saluareun Bandung. Lianti dipapayasan ku pemandangan alam anu eksotik satungtung deuleu nyaeta lamping anu ngemploh jeung pemandangan kota di tempat anu jangkungna leuwih ti 1600 meter di atas permukaan laut. Di eta lelewak wisata teh aya sajumlah wahana outbound. Terus tapi ini ya dimana harus ditingkatkan lagi kayak view-view foto-fotonya biar pengunjung merasa puas gitu. Baru pertama kali? Iya, baru pertama kali. Untuk protokol kesehatannya gimana tadi? Protokol kesehatan. Oh, bagus banget. Dari bawah juga dari udah di ini. Nyaksian karep masyarakat anu datang, pihak ngokolakeun tempat wisata ngelarapkeun protokol kesehatan anu geus dicindekeun. Salah sahijina ku cara ngawatesanan jumlah wisatawan nyata 50% tina total kapasitas. Dianti ngawajibkeun make masker jeung kukumbah leungeun sameme asup. Wisatawan kudu dicek suhu awakna, tur kendaraanna disemprot cairan disinfektan. Pengelola oge merenahkeun sajumlah petugas pikeun mepelingan para wisatawan sangkan tetap tuhu kana protokol kesehatan. Ya, Cicalengka Dreamland, kami protokol kesehatan begitu perhatian besar kami. Di sebelum masuk, tim petugas kami melakukan pengecekan suhu untuk seluruh pengunjung. Kemudian kami rutin melakukan penyemprotan disinfektan serta setiap beberapa waktu ada tim petugas kami yang keliling melakukan himbauan-himbauan terkait penjagaan, jaga jarak, protokol kesehatan, penggunaan masker dan lain sebagainya. Yuana Kurniawan, Bandung TV.